tuh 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 saya manuk tuh belah kiri tuh tuh. Tuh. Itulah. Geran. Tuh lain naik ke turun. Si aya indung lagi bermentara. Kok? Bikang geus mah. Montok deui ha. Udah bikang geran. Ih, dia mah mah ieu. Ieu urang bikang heula mah enak. Ayo. Oh. Oh, om saya tak. Ayo ayo. Bikang. Dan. Bikang. Terus ayo tang yuk. Bruh. Jangan kembali dia. Wah. Ayo. Saya. Ieu motor kitu lah. Oh, si dia mah tantang ka peuteung ieu mah. Anya, kagetan bae. Sorangan bae. Oh iya, Neng. Jangan nyulik ya, Neng. Paleung. Bukan jogging. Hey. Mun lain ka Bogo moal daek aing. Serang. Yang hees. Paksa lajuna mah. Nya angel. Tuh ka deuleu-deuleu ka mana eta? Ku kelong gitu. Herek naon sih nutur-nutur? Ih, Kami ngajagaan Jagaan Neng. Atuh lain kita turun naon duluan. Ih, ulah toel ih. Gawe bogo ka Ume. Kami mas boga ka Bogor toel. Oh gitu. Lompat empat Neng. Naon sih nutur-nutur? Geus judes Neng, geus judes judes Neng. Neng. Atuh naon nutur-nutur teh puguh kami keur jogging. Anu geulis geus judes Neng, geus bisa moal laku. Puguh geus laku kami geus boga ka Bogor. Anu pindah Neng geus boga. Geus kami mah geus boga ka Bogor. Mating kasih Neng ka Bogor nya. Oh, atuh kasep banget ka Bogor kami mah. Ya. Geus DI ulah nutur-nutur, ih kami rek jogging. Oh iya Neng. Ih nya. Atuh geus ge masing-masing bae joggingna ih. Kan anjing Neng mah gua mah. Ih. Pak Neng mah beli. Cek dia. Ah, tolong Neng ah, Neng digodaan ku budak ah. Neng ngomong, eh jangan bicarakan yo. Ah, hey, barudak tuh ngagodaan Neng tuh. Teu nyaho saha boa eta. Oh, oh, dia. Ya Neng sabar. Ih, ja endin. Nah, itu itu aing itu tadi nama sang manuk. Terus? Iya. Bikang kan nyaho meureun dari. Tuh eta lah barudak ngagodaan Neng ti ditu, puguh Neng keur jogging. Ya. Moal Neng ieu mah babaturna moal. Ya lah pe budak teh. Duk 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 kan. Kan ge bikang disotkeun sorangan mah jadi maling ke. Ajakan kau yang ditungguan di dia. Jauh itu ka dieu. Kau yang ka dulu ti dia ge. Menjauh. Ka dulu. Entah ge ulah ngagodaan bae. Atuh pan teu nyaho Neng tadi mah soalnya babaturan ieu. Pan tadi ge meureun ku kami geus dibejaan kami boga ka Bogo. Geus Neng. Pan teu ngomong ka Bogo dari babaturan kami Neng. Mulai Atuh pan dari kami aku kitu nyaho meureun ka si Akana. Mulai dari aku yang digantung na korejat. Hampura atuh ah. Pura pura pura. Nyaho ya kami teu nyaho. Ada ranginan gitu aya di dia. Manuk saya manuk kemarin mah saya manuk eta. Manuk ieu. Dicarikan pangboga dari eta. Moal atuh. Ayo baik kamu yuk. Ayo. Masih beda burit ya. Oh. Ayo, ayo baik yuk. Ayo Kemana ya? Baik jalan mana? Ayo tungguan gitu. Baliknya. Baik can diasup. Baik ya Neng, maaf ya Neng. Tengah aja nya. Adanya. Ayo. Awas geura bae. Baik cari para bandit. Kapanggih di dari aku aja. Ngagodaan Neng itu tadi. Yang tadi ku kemana nya? Henteu, cuma di kitu doang ku budak. Sana leungeunna bisa lecet doang ku budak. Tadi eta bikang mun lain ka Bogo Sepudin babaturan beunang teh mana ku urang. Oh, dia mah. Wih. Panjang orang ka peuting. Ka peuting malam minggu urang Oh, panjang. malam mingguan, waduh. Pan ke kumaha kamari urang nak kumaha baik teh nyar manuk urang yuk. Tadi manuk aya keneh, boy. Capek urang. Geus balik bas yuk. Balik. Oh, Ayo burung balik. oh capek mah. Ayo. Dahar. Oh, ayo balik. Ayo. Neng balik Neng. Ayo geus burit yuk. Ayo. Ayo. Mending gawean bae yuk. Gawean kumaha? Sindi. Di kumaha keun? Aing bawa babaturan bencong. Sarana Si Nedi. bencong. Oh, oh. Kira aku. Asa bae gawean bae. Ayo ayo bebas. Geus beurang keneh ku ari. Oh, Dona budak ngenek balik ieu. balik ieu. Oh, sayo. Carikan mama ya. Moal lah, kan can rada peuting. Ya, tuh. Ketemuan dia. Heeh. Tempat biasanya. Ah. Oke. Dadah. Dah. Sipnya. Go. Oke. Hati-hati ya. Ya. Tuh, bener lah, cek aing ge. Oh, dia mah. Budak jadi sih ka dia deui. Oh, saya belum tanggal sekarang. Si Nedi. Nedi. Oh, ya gimana? Nyaho. Saya diangkat. Saya Gimana, gimana yuk? Tah, iya. Ini yuk. Oh, Udah bener. oh. Mau saya langsung. Assalamualaikum. Salam. Gimana, gimana? Harus serius mah. Eh, Dasarnya. Nedi. Iya, makin ganteng mari. Eh, bisa aja kamu Nedi. Gimana? Eh. Iya, kami boga urusan. Urusan naon? Ayo beh. Apa namanya? Kami boga babaturan. Mohon. Ayo. Nah ketemuan Heeh. di taman. Heeh, terus Gawean sebelah laki dah teh ya. oh. Aya Pantau mah. Aya. siap. Hah? Nya. Geus geus dang dan nu geulis. Heeh. Dan nih kerdan dan. Oke. Nya. Ah, tengok sesa kedeung. Udah mah kayak buru yang corona lah. Awas ya burung. Nedi, kebelah amat. Sakedeung keur make lipan. Ang curang kebelah nih. Ya make lipan heula sakedeung deui teh ya. Ya kaburu ada mentar ke. Saya burung ting lah. Ayo, Geus atuh eh. Saya geran. Geus geulis ya. Dia geulis. Nyandak tas heula. Oh, Gimana kitu? Beh. beh, nya tempat tak. Ayo. Eh, lo poho. Kudu langsung ya. Oh, oh. Langsung menang tokcer mah. Segala ge kudu pake duit. Tapi namun ini bener ya. Ya, Kamu sukses awas. ya. Kabeh bae lah nu aya. Kabeh bae. Yuk, tek tuh. Eh, endong. Kabeh bae lah. Oke. Nuhun ya. Bagus ya, awas ya. Oke. Gimana lokasinya? Oh, jadi teu kaboga yang geus datang. Samperkeun lah, Pak. Gila nya, Neng. Ngomong atuh, Neng. Buku bae. Kan kaboga aing bukna bau kieu. Neng ngomong, Neng. Hei, ah, selingkuhnya. Saya tak selingkuh di Sanan lain kumaha nya ieu, Neng? Lain. Bencong eh. Allah. Kita saha dia? Si Sarya, A, dibayar ku si Sarya setengah gawean AA. Gawean gawean ge follower. Ampura. Maaf, Neng, maaf, Neng. Maaf. Ama lebih milih bencong daripada Neng. Bukan Neng, bukan nama. Neng, Neng, Neng. Awas ya. Neng mah lebih memilih bencong daripada Neng. Kata maaf ya kaboga aing. Mana maaf. Ampura, disita ku si Sarya babaturan ieu di gawean. Iya mah. Ulah dek dia. Ah, Entar ampura. ya Allah. Dia udah sekali ini. Ah, ampura ya. Terus dia udah banget.